Bismillahirrahmanirrahim Qalal musallifu rahimallahu ta'ala Wa nafa'na bihi wa ulumihi bi daraini Amin ya Allah ya Rabbal Alamin Waruya ruya sarang parantos diriwayatkan Anallaha ta'ala saestuna ari Allah ta'ala Eta ya tali'u ninggal Allah Alaihim kap pirang-pirang pameget makad nama kap paget anu jihad pisabilillah waya seorangrang adawa Allah kaeta pameget kas jamin nu jihad pisabillah teh disebut nashada saluni nyungken aranjen kabeh ka kami ka Allah sok menta anjeun ka kami maka perkara syiktum anu harap ku anjeun ye pahala anu dipaparinkeun ka jalmi jihad tugikan ka Allah nawisan hayong naon anjeun tina sabab anjeun jihad berjuang atas agama Allah buat kolona makanya Rio eta Rizjal eta para soha teh ya robana Hai Pangeran Abdi Sadayana Kai panas aluka badekkumaha Abdi sadana nyken ka Gusti Wanahnu sarang Ari Abis Sadayana etak nasrohu anu paranntostigiring ku Gusti filjannatika surga Aduh tekedah nyungken di margi Abditina pahala jihad tos dilebetken Ka Gusti kugustika kaswarga pahala naunu langkung ti ageng tinimbang Abis Sadayana cekda teh dilebetkan kaswarga palama maka samaangmsaroa ningali yda masa maka samaangsa ningali yushada Alayut roku karena hente ninggalkan ius iya, sohada min ayus alu tina memohon itu sahada Allah sayan karena hiji perkara maksudnya nalika sadar para sohada bahwa aranjena dipaparin kesempatan ku Allah Di salian anjen ataukenging pahla dias asuukan kasa warga sok menta nai salian mentaeta kalau maka cuma rios atau ngadoa ayo para s suada nas aluka y Gusti Abisadayana Abijaka Anjen tu roda supados ngawih kei supados ngawihken, ngawihken. Gustiarwahhanakana arwah habisadayanaan gila ajasadina karena jasad Abisadaya nabi dunia kadu dunia Gusti mengkengingg manyungken Abi hayung diih Abi ke jasad Abdiikania natul maka bakal jihad Abisadaya napisabilka Dina nanjarken agama Gusti sakingku agegna pahala besok se sementaratah kami hayang naon nyungken para suada kuaba brasna jihad dan nikmat jihad Allah, di sisi Allah Jika kalau diuihkan kalam dunia pada jihad harga di sisi Allah jalami anungan dengan tunken pisabirilah disebut teh jalami hirup abadi mungguh Allah subhanahu wa ta'ala wadhalika sarang nyungken yusuhada teh lima karena perkara ro'aw anu ninggali atau anu ngalami suhada minna imi nikmatna nikmat na Ya anu anu dipaparin kenku Allah kasuhada. Amin simaril jenati. Aymin simaril jenati. Tina kanikmatan pirang-pirang buah anu di surga. Ruya parantos ngeriwayat ken Saha Ibnu Abbas Ibnu Abbas Anahu Sallallahu Alaihi Wasallam Saya jeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko kangjeng nabi arwahari pirang-pirarang arwahna anu Syhidrin eta disimpentina pirang-pirarang teli na manuk anu Harejo manuksawarga tadi itu anu datang kaeta manuk ke harol Janati anudarat datangeta manuk anharol Janati karena pirang-pirang talagana atau sungaian aya dis sawwargaia manuk teh manuk teh anu hejo tehu telina jo teh, teh so renteptinatinana sungaian aya di surga watakkulu sarengnya dahhar tamanuk minsim marihati pirang-pirang buahan oya di surga watakwi sarre ngungsi atau untuk yamanuk Ila konadla karena pirang-pirang rentera muala kotin anu ngagantung y konadil fiilil Andina Yohana yuh Aras jaditah disen tehtina teihnakmahuk arwah suhadakma pertama nu teh keduh keunggulan sok datang izin Ma barang Dahar janganen ketuangan No aya di sungaian surga terus dahartina buah-buahan Noaya di surga terus cicing leep gandangan kananganan sorangan kandangnatetina leerana anu gantung letetaera Ka kayu Yohana arashi Masya Allah luar biasa Ya pahala tamian jalmi anu jihad Wanah nu sarang ari abdi sadayana Ya kisah Tinu satu acana Kanya istri nu protes Gusti ari pameget mah caroge caroge abdi Jihad Tatu nauge ageng ganjaran suami agi abdi terluka naik ke perang uh ganjaranur ageng lamun du terbunuh makatajjalmi nuhi teh nyata Munggu Allahmahirrup sarang dipaparin langsung dilebet kengka surga tanpa hisab ke mahari Abis ada na salahku istri Nah bakal menang ganjaran siga caragege Abdi kan Abdi tengiringan perang makaiawalaran Kajing rasul mana Hanu terus sarang ais adaya anakron pirang-pirang golongan tiwW naku mau ngadeken taat istri T ngaaihim parahada teh airhimati teges nama ngaladen ya istri teh ka suami anu jihad teh wayu nu sarang nuulungan istri karena acaraogena alama karena saban perekara hum hari etetajal teh atau etap suahadat teh Alaihiptina etana jadi Abil menyiapkan tuang anak nyiapkan pakaian anak mencapai Adi anu nahihi dan anak supaya itu kesangan Ab nga ibakan anak nah. Kaketa pameget teh si istrites saming bela-belana wahu maka dauhan Kangjeng rasul nahnu ari lafat nahnu mutadaun jadi mutada wa jumlah tunakumu sarang hari jumlah nalafat naumu sarang filena etakhobaruhu jadikhobar na mutada waqahu sarang ari dauhan Kangjeng nabi maasyro lapkan ulapat maasyro han subun enudinaabken ala itiso ala iihtisoosi Karena jadi ikhtisas ayat tegas nama aukangken kauula maronaka pirang-pirang golongan istri pama makanan hantu aya lana kamu Abisaana minza katina ganjaran jihad dia protes nah istri kakang jeng rasul hari Abi bakal kayakging ganjaran seperti carage carage Abdi Hai ajrul jihadi seperti tegas tema Abdi teh kenging pahala jihad Bil jarohi areku sabab luka abdi Wal kete atawa pahala anu wafatna orang jihad Fakola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka dawahan kangjung Rasulullah sallallahu alaihi Habligi sampai ken bejak ken ku hai awewe Pan ayanu diutus Ka kangjung Rasul Mandep pahala Agrup pahala tuh habis sebagai istrinya pan kajal majal nih Ka istrikanjeng rasul teh beken ke Anjen Ka para istri anu utus Anj la kita anu panggih pendak Anjen Minaniai di pirang-pirang awewe anu utus Ju balikkan itu bejaken ka para aweW ya anak total anak toataji sayastu taatna Anjan kanjantan caroge caroge suadat wakturofan sarangrok ngaku pihak ini karena hakna nujantan carage ngaku orang teh buka kewajiban karena jadi sageroro teges nama mangangkan bihi karena eta haktan jadi saki ya dilu nga ta. nah, bandingan tak pahala taat kanujantan Salki dalika karena pahala jihad taat nah Anjen kan jadi salaki anukir jihad eta sawa Anjen Jing menang pahala jihad jadi taat nah istri kan jantan caroge teh diibaratkan eta istrikenging pahala jihad Ayo masih lu teges nama nggak bandingan eta taat kan jantan caroge al jihada karena pahala jihad Hai way kumu sar ne netepan atau setara it taatkan hujan ten salaki teh maka mau karena tempat ya jadi setara taatkah suami teh setara sar wajeng pengen pahala jihad wailun sarang sak kedik minkuneta tetap diaranjen kabeh man hadjallma yaaphu anumiida metaat salalaki ayat to tuh tegesna taat ajauh ja salahki tapi hanjakal seetik diantara Ajen anu taat nidamel taat kanujan tenncaoge terus seeetik anu ngaku eh mareh istri teh boga hak kan hujan tenca lagi salah dan hanjakal seetik dan Jalma anu taatkan jantan suami sarung Jami anu ngaku bahwa tugas istri tehnyaeta ku taat akan menjadi salaki Seanda na lamun lobak mah bag kada sabab pahala anaku luar biasa taat kata saroge pahalana seperti pahala jihad Raahu parantosngariawayatatkan karena eta hadits, saha al-bazai wattobroni Imam Bai seorang Imam tabbroni mudah-mudahan melangkungan il hadis ayainkitb ukudujen kesimpulan na taatna istri kanujanten suamitir ibarat Anjir na taat kasuhdak kajalmi anoumati syahhiid di jarang Allah mudah-mudahan kataatan orang kan jantan suami dan terken orang karena pahala jihad kalau Allahu ta'alapi surat densa Allah alam bi murodih barokau wakum wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh